si Mas Nur kete ngomong erek bayar we aing 200.000 ge. Aduh, karuh dibejakeun aing butuh duit si Bebel ieu ku aing telepon. Nur. Pan sia mah cenah bayar ayeuna aing bagian setor teh aing teu duit. Heuh, sok didaguan. Urak erek ku atuh pan aing geus ngomong kamari jang jina ge asal aya poe ayeuna. Heuh. Heuh. Didaguan. Bal hari nginjem nih cun hu hari bayar ya saya bisa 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 emang Nur kayaknya duit tampanan nah duit naon pak si Nur kamari nginjem ayo nak bapak bayar bapak mandi lah saya kedeng apa yang ketulu ini oh pak kesempatan ya mah ingkar butuh duit yang nebus HP teh dulu ayo we pimilikin teh Naon mang? Sah? Bapak mana? Kamana sah? Bapak mah keur mandi mang. Aya naon gitu? Keur mandi karah. Atuh mamang nitip duitnya. Bayar ke bapak mana? Heeh. Kamari ya 200. Da mamang rusuh. Rusuh. Pamikeun keduanya ke bapak mana ya? Oh, heeh atuh mang. Kamang bikeun. Nuhun. Ahok kan sah. Ahok nuhun. Jangan nak bosu, esok kita kawali. Ahok. Ahoknya. Ahok. Nuhun mak. Siap. Lu, hari milik mati mana we? Menang 200 pakai paling 100. Hah? Ya jangan ulin kapan? Bikin 100 ke bapak orang lah. Ayo Mang Nur Risa. Ayo Pak. Mana tuh duitnya? Dan nyebutna teh cenah. Wayahna bayarna cek ieu heula. Kan aya duitna. Nah, apa tadi geus ngomong cenah bayar 200 jeung 100? Teuy. Beak bensin nyebutna teh kepake duitna di jalan. Aing geus si Mas Nur kehet. Geus teu bisa-bisa dicakal omong Mas kehetnya. Ini tuh para rugi pisan Nur mah. Aing kapok mah nginjemna ge aing mah. Ulah pinjam ke mana Pak? Bukan aing teh bener ku aing didagu-dagu aing nyung setor. Pak, uing mah ya perlu ek ulin teh si Ucup. Naik ka mana maneh? Ka si Ucup heula ek ulin. Ya mah ulin wae atuh. Asik kehat matur kumaha ngomong ek bayar 200 nya. Telepon ku aing teh kayang nyaho. Nur. Nah, siapa mah paling cenah bayar 200 jangan bayar 100. 100 di sipai sana ke? 200? Hei! Anu bener sih teh Mas Nur? Aduh, si goblok si Paisal nangipu ke aing. Bener Nur? Aing si Paisal. Paisal!